Jalan setapak ngejuk-juk ka hiji lembur hanteu malire kacape sabab aya di ditea. Hujan angin dor-dor gelap taya tempat riuhan sana jan awak kacucu tepadoi nu penting mah asal nepi ke tempat anu dituju rek ngalok mawar bodas ngembang jadi impian sukana tea moal gagal kembang jan ayanu boga dike asa horean lempang ke asa ngalahian buka sawang tianggal nak sayang buka pikir tita dina lamun bakal nyeri hati sudi teui pikiran pi panyakit pikiran pi panyakit teka sawang tianggana teka pikir tita dina lamun abang nyeri hati hoream tesu diteing mikiran pi panyakiten mikiran pi panyakiten mapai jalana satapa ngajug-jug ka hiji lembur henteu mali reka cape sebab aya hujan angin dar-dar gelap taya tempat keringiuhan sana jan awak rancucu tepadoli kacentei nu penting mah asal nepi ke tempat anu dituju rek ngalong dike asa hoream lempake asa ngalayang teka sawang tianggana teka pikir tita dina lamun bakal nyeri hati hoream tesu diteing mikiran pi panyakiten mikiran pi panyakiten teka sawang tianggana teka pikir tita dina lamun abang nyeri hati liat tesu diteing mikiran pi panyakiten mikiran pi panyakiten teka sawang tianggalna teka pikir cita dina bakal nyeri hati hoream tes
tei mikiran pe panyakiten mikiran pe panyakiten.